Nu ngomongna nu carang bohong, bahkan carang kapanggih jeung jelema aya di Gunung Karang. Di Gunung Karang, aya memeh gunung naon gara pertengahan Gunung Karang aya di pertengahan Gunung Karang aya jelema nu carang kaluar, incuna loba. Bejana mah cenah umurna geus 300 tahun. Eta ngomong nu menang tetep PDI, menjadi Jokowi. Wajan ku kumaha ge. Percaya atau percaya ngan tilok meleset nya bae ngan urang mah cakna tetep memperjuangkan mah ya iya ulah salah jadi kajen teuing itu nu bakal pimenangan berjuang mah titah nu ieu aya rahasiaan berarti ulah salah nah geus dijelaskeun kitu tasreh atuh deuk kumaha atuh je bener pibuktianna bener jelema aya kene coba ge tanya Pakong sabaraha anu kaluar siapa kadinya bae si jurusanana nu teh teu kapangi-pangi coba aing mah itu teka pagi sebab di jerona aya pakongan tapi lamun mulus teka pagi eta aya kele di Gunung Karang jelema nu hebat ibadah kadang ngora bae kadang ngora tapi urang teu percaya geus buyutan buyut da incu aya incu nanggeus nyararita tapi eta jeung anak bae mangkolotan anak nya nang mau ngora bae kos kuburan 50 tahunan bae Masya Allah hese nebakna kakalayangan nyana kaugal kabupaten gawe kos gitulah aya jelema nu diciptakeun ku Gusti Allah nyana teh beureun geus dibukakeun kudrat teh bagi jana mah kadeuleu dibere in kisap beureun ku Gusti Allah.